fil ardi, di muka bumi, fayangduru, maka ningali maranehna, kaifa kana eta kumaha geus aya, kaifa kana eta kumaha kana geus aya naon aqibatul ladzina, aqibatna jalma jalma anu, min qablihim aya samemeh maranehna, kanu geus aya maranehna alladzina, aksara eta anu leuwih loba, minhum tibatan maranehna kafir-kafir Mekah, wa asyadda jeung anu leuwih antek, naonana kuwatan kakuatanana, wa asaran jeung sapirang-pirang tapakna, fil ardi di muka bumi, min masani'a tina pirang-pirang jieunan, wa qusurin jeung sapirang-pirang gedong, fama agna maka henteu nyugihkeun, anhum ti maranehna naon ma perkara anu kanu anu aya ma yaksibuna eta ngusahakeun maranehna, falamma ja'athum maka samang-samang sa geus datang ka maranehna, saha rusuluhum sapirang-pirang utusan maranehna,
bil bayyinati kalawan sapirang-pirang penjelasan. Al-mu'jizati tegesna sapirang-pirang mu'jizat. Al-zahirati sapirang-pirang anu tembong. Farihu maka bunga maranehna. Ail kufaru tegesna jalma-jalma kafir. Bima kana perkara ingdahum anu aya dimungguh maranehna para rasul. Air rusuli tegesna para rasul. Minal ilmi nyatana kanyaho. Farhastihzain kalawan bunga ngageuh-geukeun. Wadahkin jeung seurikeun. Munkirina halna sapirang-pirang anu ingkar. Lahu kana eta perkara wahaqo jeung geus turun. Nazala tegesna turun. Bihim kamaranehna jalma-jalma kafir. Naon ma perkara kanu anu aya maranehna. Bihi kana eta ma yastahziuna eta ngageuh-geukeun maranehna. Ayil adzabu tegesna siksaan. Falamma ra'au maka samang-samang sageus nenjo maranehna. Jalma-jalma kafir ba'sana kana siksaan kami Allah. Aisyiddata azabina tegesna beratna
siksaan kami. Qalu, maka ngomong maranehna jalma jalma kafir. Omonganana amanna iman abdi sadaya. Billahi ka Gusti Allah wahdahu halna halna esa mantena Allah wa kafarna jeung geus kufur urang sararea. Bima kana perkara kunna anu geus aya urang sararea bihi kana eta perkara musyrikina eta sapirang-pirang anu musyrik falam yaku maka henteu aya kalakuan yang fa'uhum eta guna kamaranehna jalma-jalma kafir naon imanuhum kaimanan maranehna lamma ra'au nalika geus nenjo maranehna ba'sana kana beratna siksaan kami Allah sunnatallahi kalawan sunnatullah tegesna kebiasaan Allah nasbuhu ari dinasabkeuna lafaz sunnatullah alal masdari eta netepan kana masdar bi fi'lin kufi'il muqaddarin anu dikira-kirakeun min lafzihi dina lafadna eta masdar allati anu qad khalat teman-teman geus liwat eta allati fi ibadihi di hamba-hambana Allah
fil umami, tegasna di sapirang-pirang umat. Alla yanfa'ahum, nyaeta teu mangfaat anehna naon al imanu kaimanan waqta nuzulil azabi dina waktu turuna siksaan. Wa khasira jeung rugi hunalika dina itu waktu saha al kafiruna jalma jalma anu kafir. Tabayyana tegasna jelas naon khusranuhum karugian maranehna jalma jalma kafir. Likulli ahadin kasaban saban saurang wahum sedengken ari maranehna jalma jalma kafir. Khasiruna eta jalma-jalma anu rugi. Fi kulli waktin dina saban-saban waktu qabla dzalika sameme itu datangna siksaan.